kalaya nyebat asma Allah, urang kawitan cina ya upacara adat di kawitan kusung keman cina mau ari sung keman teh cina genya iya teh cina filosofi na teh cina ge nungkeun pangdua tanapi nungkeun dihapunten kanu jantan mama kanu jantan ibu cina maunya malah mandar dina ngamah rumah tangga kapayuna sing jantan rumah tangga anu sakinah mawaddah warohmah. Gelis rasa payunan hidup mama gerak teteh rarai secak mama hidup mama antos ngakandung hidup gak berakhir ke alam dunia gak didik hidup sampai dugi ka ayeuna gelis kasep dina daget ieu mangga geura jongkok geura jongkok geura su nyuuh kana lahunan mama hidup mangga gelis kasep sumuju di payunan mama hapunten segala patan abdi mama di alit bugi kain abdi ngarepotkeun ka mama aya abdi bade anu nyana nuntun pangdoa abdi mama gelis kasep dihapura ku mama sok sanajan daya panukeurna kadudu mama kajeduan urang mugi rumah tangga ajeng sing bagja sing pagi jeung kamulyan dirangkul mama no diharewoskeun panduana mama kanggo putra putri mama mudah-mudahan dina abah rumah tanggana sing lungsur langsar daya halang sareng kasih ayo dengari kalau jantan bapak cinanya parimau teteh aa gerak tinggal ya bapak di payunan nah teteh kita sanes tunggul kaduruk atau napi catang nuka rumpak kadudu bapak sok sana ustara unggal dinten ayah di bumi pasti mau berkat bagi kita bapak kita dihapunten abdi rumah wasari umi iya abdi ngarepotkan kanu jantan bapak abdi nuhunkan pangdoa nuhunkan jihad hati bapak kasep gelis sameme anjeun minta hampura di hampura ku bapa. Sabalikna bapa minta hampura. Bisi salila ieu bapa can bisa ngabagiakeun ka anjeun duaan. Kadang mah bapa sok ngalamun. Kumaha carana ngabagiakeun jadi anak? Ra geramian didoakeun ku bapa. Maka dirangkul putra putri na bapak diharewaskin panduana oh cekap ayo na ngali ka ibu nuhi kita itu ayo nama gaduh ibu teh dua namanya ibu ayo nama nambihan dari putra ibu teh sujud di payunan ibu mama sok sanaos abdi enggal dong kapak keluar di mama abdi alih diantar bantu ku mama
dihoyong diangkat putra pituin ku mama. Mugi mama tiasa ngapi, tiasa ngabimbi. Salami abdi rumah tangga sarang putra mama. Bekasep gelis diduakeun ku mama. Sing luhur lansar, sing seueur rezeki, sing barokah. Mangga mama dirangkul putra namanya. Diharewoskeun pangdoana. Mudah-mudahan putra mama ieu tiasa luhur lansar ka rumah tangga. Alhamdulillah ningali ka bapa cenahnya. Ayo nama bapak lagi gaduh duanya aja. Bapak kapunten abdi tos kumawantun kapunten bapak. Hidangan ayo nadugi kapayun abdi jantan putra bapak. Nurken di aping di jaring, nurken di paparinan jalan, nurken di turukin tidak segala kalepatan. Bekasep gelis bakal diangken, bakal diapi di jaring. Mudah-mudahan rumah tangga aja sing lungsur langsar taya harangan harungan. Bangga bapak dirangkul putrana diharewoskeun pangduana panya. Cekap gelis kasep. Atur nuwun.